Asa? Urang giringan manuk, ah urang mumpung boga nu giring. Boleh. Ayo manuk kurang gagah menang meuli 25 kamari. Oke, boleh. Nah, ieu manukna gariring jang. Oke, mana jadi penerbang lah. Eh, wing ngelepek eh cak lewang kena naon. Anjing boga nu hade si eta euy. Naon? Manukna. Oh, Warna naon eta. ieu? Heuh, warna naon ieu? Eta mah bulu hiris. Ya. Bulu iris. Wah. Bulu hiris ieu mah gagahnya. Ya bulu iris gitu. Nya aya tong boro bulu hiris. Belang tah mah gage aya emang nih. Goblok sia. Eh, itu bikang jang. Bikang dah. Heeh, tuh berani urang mah. Anjing eta kena banget goblok. Oh, dat. Sia. Ieu hiji lah mau nanya. Ayo tuh. Mana ya, ieu bisa capek. Nah. Mau hiji we. Yuk. Mana mana? Lah, satu di kanangan ieu we hiji. Tahu bos. Ayo. Nah, itu. Aduh, balangsak hari ini aku hidup. Rokok juga sampai kangagele ya Allah. Gimana ini ceritanya? Cik sugan we tuh euy aya bray-brayeun piduiteun ieu dah. Aduh, balangsak. Bermain ah ke bawah. Siapa tahu ada piduiteun. Cik, cokot. Cokot wae. Duiteun deui wae, ieu mah, Bos. Nah, ini lah. Oke. Dah deket. Dah mau awak ieu dalam manukna diajak. Mana di dia we? Oh. Ngerepet di ditu. Nah. Sing sok ya. Siap. Go. Anjir. Ya, oh. Lumayan ya sakieunya. Emang dia? Can marah bah kuat sudah. Ya. Jual manuk ka saha nya euy. Lumayan ya kurang. Yang meuli udud, udud. Arek ka mana? Bah, Dia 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 dia. Lain eta mah mawa manuk saha maneh? tah si hiberan dia teh di dinya tah si giringan urang teh. Cing banget manuk saya. Ngan urang atuh. Naon boga manuk si lain di mana? Oh, urang teh rek jual manuk bah, beli ke mana? Rek dijual, Teh rek jual manuk bah, beli ke mana? rek dijual. Yang sabaraha ieu? Wah, Ieu teh geus giring acan ieu teh. Giring itu. Eh hayang sabaraha? Cing nawarna sabaraha tah mah urang mah ngadenge we. Urang mah heula. Lamun cepet kumaha? Ah moal bah we cepet mah. Sabaraha tuh? Cepet mah teu bikangna we unggul. Cing sabaraha paehna ieu mah? Bae pego lah. 150 we atuh. Ah ditong lah pego we. 150 lah. Oh, deui duitna. Lamun moal urang rekan lain ye, bae pego urang mah. 150. Gila euy lu. Pego pira oge tuh. Oh, deui duitna. Ah, terserah eta mah mun kamu 150 ayeuna di duitan moal dianyuk. Tuh, saha ieu teh. Aya da manuk di batu ah. Coba itu bah. Oh, atuh sok lah. Ah, 150 dibikeun, mun dibikeun mah ayeuna di duitan. Moal dianyuk mah. Masuk atuh lah bae lah tadi lah. Tah kitu atuh lah hararese. Gila we. Urang mah jang budak, sok hayang jiga batur. Udah tuh usum we mah rame. Meni pas duitna ge. Heuh. Ya, tah, ah. Oh, nuhun. Heeh, iya. Mana? Eh budak urang lagi eueuh ringan. Ringan. Batu geus we kitu nya. Eh ka mana deui enak? Urang rusuh can dahar si besok ieu. Waduh, eh dahar tuh di mah. Moal lah. Sangu gede di mah ge. Wih, geus gede sangu mah. Jeung dedak-dedak. Oh, nuhun banyak. Oh, siap. Itu jadi tanda tanya deh ka euy. Nah, bener itu nu manehna kitu. Aing sok jeung jiga nu geus-geus we ieu mah. Keur budak ayeuna darah ku budak keur dipake ulin aya nu ngaku euy. Ah, mending jual deui we kitu ah. Mending kena dijual deui we ah. Sendiri deui, sendiri deui. Barudak kareuweuh harulin. Kamarana tuh. Wir. Woi, Oh, kebenaran aya maneh euy. Naon kitu? Urang boga manuk butuh teu? Naon eta? Oh, japati. Tah, Ah, lu sih. Urang mah teu bisa euy, teu bisa ngurusna. Wah, nya. Oh, Urang geus hilang ngurus ieu. Tadina jang budak, ai budak ah mungeun cenah nu rupana kieu mah yang nu belang sapi. Dijual sabaraha kitu? Baelah minta 200. Wah, tuh mahal teuing. Cing sabaraha? Ya paling ini sekitar 300-an lah. Oh, baelah tuh lah. Rusuh urang ya. 300 baik itu. Baik. Rek leuwihan teu naon dek ah. Ya paling namahan mau bisa namahan ketang duitna pas-pasan eh. Sok-sok murah tuh, urang rusuh ya. Mana tuh nih? Pemajikan ke puskesmas. Ah. Geus lah. Pas ya teh. Pas. Siap. Nuhun ya. Siap, siap. Assalamualaikum. Lumayan ya. Bisa jual beli deui ya. Lah, bawa wae kitu paling. Wae ka imah paling ah. Urang teh da kanang teh tilu euy. Kan tadi mah ningali nu di dieu hiji. Oh, heeh. Sama nu manukna hideung mun selama. Coklat heuh jeung jeung coklat. Mangkaning menang mau bapak bapak urang eta teh. Coba panukeran jeung tanah 2 tumak. Aing mah euy. Eh kieu urang udah pasti mau jauh dari sini ya anyaran nya leungit. Ayo atuh nya. Heuh, urang Eh urang urang teang lah. Lah depan mah beberes lah. Aing urang mau palok mun kapanggih mah euy. Asa-asa ah. Oh, euy aduh aing mah. Aing bakal disiksa ieu mah digebot. Wah, pasti ka ditu sigana mah. Ka ditu. Oh, sigana mah. Oh, sieun kapanggih we euy. Wah, jalan heula. Lah ieu tuh gancang ah. Jalan teh heula sih. Jika itu ini bagus si Gawirnya. Heuh, anjing itu euy. Bener itu gitu. Aing. Woi, Naon? Eta kala manuk di mana ieu? Nya kudu kuring atuh. Lain menang meuli di mana ieu mah. Menang meuli. Kan kuring leungit orang kieu pisan kana lagi kieu nya nya. Oh, pisan. Wah, sarua meureun. Ah, moal mungkin pang-pangna ieu menang ngahilian ku bapak urang jeung tanah 2 tumak. Pokona mah ieu teh kuring keur nangkring, aya nu ngajualnya dibeli we. Heuh, saha nu ngajualna? Ah, teu nyasat wawuh mah meureunan. Ah, geus jang ieu mah nya. Geus bapak. Geus kumaha? Geus bapak. Eh, kehola. Bangsat, woi, woi.